اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Lamun urang alhamdulillah kuari bersyukur ka Gusti Allah, diciptakeun ku Gusti Allah jadi hamba, jadi makhluk nu pangmulya-mulyana manusia. Teu dijieunkeun monyet untung urang, walaupun beungeut mah hampir sarua jeung monyet. Oh masalah geus lah. Teu dijieunkeun sapi padahal mah karakterna hampir sapi kabeh ye. Teu dijieunkeun bayawak padahal mah buaya darat loba. Alhamdulillahirabbil alamin. Urang jadi manusia anu dimulyakeun ku Gusti Allah nu bakal jadi penghuni surga Allah Subhanahu wa taala. Eueuh dongengna sapi asup ka surga, eueuh dongengna monyet kasup ka surga, tapi alhamdulillah nu asup ka surga ieu manusia. Eueuh dongengna sapi ka neraka, eueuh dongengna kuda ka neraka, tapi nu ka neraka ge jelema keneh. Alhamdulillahirabbil alamin. Jir berarti Allah yang ngutus kanjeng Nabi basyiro wa nadhiro. Basyiro surga, nadhiro neraka. Tinggal ka urang dipilih, milih urang teh deka surga apa deka neraka. Nah silahkan, silahkan deka surga mangga, deka neraka mangga bae. Cuman inget ka omongan ka Polres kamari waktu kunjungan ka imah hari Jumat, ajak-ajak saya katanya kalau jalan ke surga. Wah iya, kalau ke neraka kan nyelonong sendiri sekolah. Alhamdulillah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Setelah orang diciptakan jadi manusia anu tersusun tina jasad jeung ruh, ketika ruh ieu kaluar, khuruj ruh anil badan, khuruj ruh anil jasad, awak urang ngaranana bangke. Ruh urang menghadap Allah Subhanahu wa taala. Anu bakal ditanya ku Gusti Allah melalui malaikat ruh urang. Ku ayana sakitu urang titah ngopenan ruh, ngan moal bisa langsung ka ngopenan ruh kecuali ngopean galbuhna, ngopenan hate heula. Moal waka bisa ngopenan hate lamun teu ngopenan awak heula. Numada Kangjeng Nabi diturunkeun ka alam dunya, diutus jadi rasul. Nah iyalah titah tabligh, nyampaikeun risalah, mimitina nyampaikeun syariat. Di dia tertera ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ieu hiji ayat. Lamun ca Kangjeng Nabi likulli ayatin zahrun wa batnun, walikulli harfin zahrun wa batnun, walikulli harfin hadun, walikulli hadin matla'un. Tiap ayat aya zahir jeung aya batinna. Secara zahirna ka Gusti wungkul abdi ibadah, ka Gusti wungkul teu kasasaha, abdi teh ibadah Gusti, ka Gusti wungkul abdi nyuhunkeun pitulung, ka Gusti wungkul isti'anah bimana istiqdar, nyuhunkeun pangawasa. Sakitu urang teh tangga makna anana. Tapi lamun diteropong ku makna-makna batin, diteropong ku makna-makna jero, aya makna anu terselimut di jerona. Iyaka na'budu berarti ka Gusti wungkul abdi ibadah, ari ibadah teh berarti ieu bersyariat. Nu mantak iyaka na'budu eta adalah pengertianna bersyariat. Lamun bersyariat kudu aya ilmuna, ilmuna adalah ilmu fikih, jurusanana jurusan syariat, ieu sasaranana adalah jasad. Itulah syariat. Pagaweanana, pagaweanana adalah ibadah, gelar anu ngalaksanakeunana abid. Itulah bersyariat. Tah lamun bersyariat eta hese lantaran kitabna ge luar biasa lobana. Keur mimiti asup ka pasantren mah hanya sapinah, naek riyad, naek takrib,
begitu rada lila di pondok pesantren naik ke Fathul Muin, naik deui ka Fathul Wahab, naik deui ka sarah-sarahna, naik deui ka sarah-sarah kitab. Oh, ternyata puluhan jilid bahkan ratusan jilid anu nyaritakeun syariat. Diatur ku ilmu fikih opat perkara: hiji ubudiah, kadua muamalah, nomor katilu munakahat, nomor kaopat jinayat. Memantak munutu mondok ngaraka. Deku maha boro-boro katorekat, boro-boro kahakekat, atuh syariat ge hese. Numendak ke kula ikat ka kota sedih jasa nelenu sholat di al-itihad atau di al-azom kopeahna kaharep atau kadang-kadang buk nakadie barang di dele jak cakula polisi tama loh aku polisi itu ngaji tapi tak iyalah iya bersyariat baik sakit tuh hese nak tapi kula iya bungah jasa lantaran polisi teh bisa nangkep nabi. Pai minggu kukula diceritakan di pangajian lamun kamari urang adenge loba nabi-nabi aya ti Lampung aya ti Bandung aya ti Kalideres di juru imah orenganan aya nabi di dinya. Setelah eta ayalah intel nu datang, begitu intel nu datang kukula diceritakan tangkap alhamdulillah polsek sepatan geus nangkep nabi. Luar biasa kan polisi. Lamun polisi bisa nangkep nabi, bahar aja sama tuh. Alhamdulillah hari Rabu dibawa. Nah, geus eueuh deui nabi ku ari mah yeuhna sanggeusna ditangkep eta mudah-mudahan. Mudah-mudahan Tangerang aman. Tina nabi-nabi palsu aman, tina wali-wali palsu aman, tina pemerintah-pemerintah palsu deui sarua bae. Kiai nu palsu mudah-mudahan urang diamankeun. Oge ti lurah-lurah palsu mudah-mudahan aman, ti camat-camat palsu mudah-mudahan aman, sebab nu ambalayah palsu malulu, polisi nu palsu mudah-mudahan diamankeun. Lah sakula mah urang ngadoa bae nu palsu mah sing tereh paeh batunya. Ah sia diaminan camat awas ya. Sial teki uci cenah. Sia nu sial bogo. Nu jelas mah nu jelas urang mudah-mudahan bisa tobat ka Gusti Allah Subhanahu. Teh kan santrina, teh kiaina, teh pejabatna, yuk urang babarengan tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lantaran nyaritakeun tobat bae hese, aya tobat tina dosa, ieu potongan nu kadarieu ieu. Ieu mah tobatna tina dosa ieu lantaran awam, aya tobat tina goplah, ieulah jelema anu geus berhakikat. Tah lamun urang nyaritakeun syariat tadi, ku iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, urang sering dibaca unggal poe. Polisi, camat, bupati, nya, santri, pedagang di ondang hariung. Tarolah diatut lah. Dibere duit sabar duit gara. Ngaku atus ya. Heran aing mah derek ngaraku. Ngariung ieu hariung cerita ngariung bae urang mah ieu. Ya pagawean urang ngariung bae bener teh. Begitu Al-Fatihah cak kiai na bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir maliki yaumiddin iyyaka na'budu ka Gusti wungkul abdi ibadah. Polisi anu henteu ibadah terus nyana maca iyyaka na'budu, polisi munafik bener teh. Lurah anu maca iyyaka na'budu lurahna henteu salat berarti munafik. Bupati begitu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu nyana teu ibadah berarti bupati. Presiden iyyaka na'budu tapi nyana teu ibadah, presiden lain munafik. Bapa munafik, mbah munafik, pokona mah maca iyyaka na'budu tapi teu ibadah, diancam ku Gusti Allah teu di dunia di akhirat dikerebekeun di neraka lantaran nyana maca iyyaka na'budu padahal teu ibadah. Nah, mantek cek masyarakat tatoe ngomol ibadah bae moal maca iya kana budu. Tanggung kana neraka burung. Pingpin los ku polisi ka ditu kana neraka make priwit. Ya Karim. Nah, ieu mimiti urang bersyariat. Ya tentu pengaturan-pengaturan jasad wudu nu rapi, salat nu rapi, memeh wudu nganyahukeun cai na heula.
apakah ia cai tatohirun mutahhirun, apakah ia cai tatohirun ghairu mutahhir, apa ia tahhirun mutahhirun bi nafsihi, apa tahhirun mutahhirun bi ghairihi. Moal aya teteh di sakola SD nyaritakeun kos kitu teg teg ceuli datang ka aya bae ge. Moal aya di SMF nu kos kitu moal aya. Moal aya di SMU nu kos kitu moal aya. Moal cak aing moal moal. Aya na ge di pondok pesantren, berarti di pondok pesantren ngajurus ka sorga lamun sakola ngajurus. Nu ditukangin tukang sakola kali. Ieu mah kenyataan ieu mah. Aing nyana hayang ka sorga mondok atuh ka dieu. Aya hayang nyana atuh ka neraka atuh los ari tu. Oh masalah lah Pak Camat pokona teruskeun bae. Cak Camat aing ngaji sebenarnya teh. Alhamdulillah Camat ngaji. Camat tung kamari ngaji awas. Bahkan Polsek Pasar Kemis mah ngaji mun teu ngaji, mun teu ngaji kanyawan kukula. Kanyawa, nah ieu ge nyana geus ngaku ka Polres ngaji bener teh. Lamun teu ngaji urang turunkeun biar siap-siap. Sieuneun nyana. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Iyalah syariat. Nah, setelah urang beribadah ieu teh Allahu Akbar, salat mah salat tapi hate mah ka emol. Allahu Akbar, ieu hate mah masyaallah, ai salat mah salat diluhureun sajadah, malah sajadah ge nupang mahalna. Nupang mahalna make minyakna ge bagus. Allahu Akbar, tapi di kantor hate. Di kantor depan. Allahu Akbar di pasar, Allahu Akbar deres tama di kantor di pasar. Pokoknya mah itil di jero. Teu beres jasa eta. Aji pendi tak kos kitu eta. Supaya ngabungkeuleuk Gusti Allah rarasaan teh aya lain bae keur salat minimal di jero salat. Supaya keur diukir rarasaan aya Allah. Urang di kantor perasaan di hareupeun Allah, urang di pasar perasaan di hareupeun Allah, urang di mana bae kudu aya di perasaan hareupeun Allah bae. Moal aya dina syariatna ayana dina hakikat. Lamun syariat eta adalah ma'rifatus suluk ilallah, nganyahokeun perjalanan menuju Allah. Lamun tarekat nu menuju hakikat eta adalah suluku ma'rifatillah atawa suluku syariatillah, ngajalankeun syariat Allah. Aya al-amal bimuktadoh, aya al-amalu bimuktadoha, ngamalkeun kana seutuhna syariat. Dilempangkeun ku urang dilempangan teh dengan cara-cara tersendiri nu diatur ku ilmu thariqah, dibagi awak urang teh aya latifatul qalbi, latifatul ruh, latifatul sir, latifatul khofi, latifatul ahfa, latifatul nafas, latifatul qalb. Hiji-hiji da latifah kabogaan makna-makna tersendiri anu kudu diutuhkeun, nu kudu dipiceun lantaran di dinya lah aya nafsu-nafsu. Aya nafsul mardiyah, aya nafsul kamilah, aya nafsul radiyah, aya nafsul mutmainah, aya nafsul amaratu bisu dan lain-lain sebagainya. Kelamun urang ngaji thariqah digambarkeun ku urang ima sakadar nganyahokeun deuk menuju hakikat eta kudu berthariqah. Nu mantek dina Al-Qur'an wa allawistaqamu 'ala thariqati la asqainahum ma'an godako. Setelah urang berthariqah tek datanglah urang ka hakikat wa iyyaka nasta'in ka Gusti wungkul abdi teh nyuhunkeun ka kawasaan Gusti. Eueuh deui nu boga kawasa iwal ti Gusti. Abdi mangan sakadar la haula wala quwata illa billahil aliyil. Daya nu Gusti, kakuatan nu Gusti. Abdi mah teu miboga, teu mibanda, nu Gusti sadayana ge kakawasaan Gusti teh anu selalu perdetik anu ngatur urang. Nah ieu teh urang sampaikeun kaplas teu boga rasa bahwa makhluk ieu aya. Teu boga rasa bahwa ieu langit aya, teu boga rasa bumi ieu aya, bahkan diri urang ge teu aya rarasaan nu aya ngan Allah Subhanahu wa taala. Na ieulah datanglah kana dawamun nazri ilar rabb, langgeng ningali ka pangeran keur kumaha bae. Nu mantak lamun ahli ma'rifat mah kapanggih jeung Allah kadang alal firas, luhureun samak bisa kapanggih jeung Gusti Allah. Alal bait di jero bait, fil bait di jero bait bisa kapanggih jeung Gusti Allah. Keur leumpang bisa kapanggih jeung Gusti Allah. Keur diuk bisa kapanggih jeung Gusti Allah.
rarasaan. Aika dele malah tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir. Rasa aya kadang aya kerna urang keur leumpang, kadang keur di komo keur salat mah. Tapi nu bodoh nu bersyariat doang keur salat geh keur salat hate teh ka mana tadi? Ka mana tadi nu hebat? Aisyah. Dasar beuki meureun. Nayalah hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, berangkatlah orang menuju Allah melalui syariat. Ilmu syariat aya di pendidikan-pendidikan formal atau lolobaman nu non formal, pondok pesantren, lembaga-lembaga atau di mana bae silahkan supaya rapi ibadah orang. Lamun ibadah orang geus hebat, kadeuleuna jasad geus rapi, wudhuna, salatna moal beres. Moal beres, lamun urang henteu bersakekat melalui thariqah lah abeh urang izin ka Gusti Allah. Ketika urang endek di bere duit, diperhitungkeun ku urang ieu ke duit naon ieu haram apa halal. Ketika teh bae urang endek disogok ieu teh duit halal apa haram, lamun bersyariat doang malah menta deui. Malah menta deui, namanya kiai-kiai anu ngajukeun proposal ka presiden atau ka gubernur atau ka bupati melalui depag. Sarua ta depagna ge janjana ge ngusulkeun ka ditu. Mui kabeh, na eta kiai-kiai anu angel ka sorgana bahkan melalui neraka. Alhamdulillahirabbil. Sia ka alhamdulillah nu kos kitu. Uyuhan. Sebab teu mengenal Allah dengan seutuhna. Maka mulailah ku urang teh diurusan gol ku urang melalui thariqah tadi panjang caritana. Lamun urang nyaritakeun thariqah sampailah ka hakikat musyahadah ngaranana. Lamun ilmu syariat tadi geus dicaritakeun, ilmu thariqah mah ilmu thariqah, ilmuna tasawuf jurusanana jurusan thariqah. Sasaranana adalah qalbu, ialah hate. Gelarna adalah zahir, pagaweanana ubudiah. Urang serapi eta datanglah ka hakikat. Hakikat eta musyahadah. Dawamun nazri ilallah. Nah, ieu mah ilmuna disebut ilmu tahakkuk, ilmu keyakinan. Ilmuna ilmu tahakkuk, jurusanana jurusan hakikat, sasaranana adalah ruh. Nu tadi kurang dicaritakeun. Sholat teta lain awak ruh nu mentak dina pikir diceritakeun. Lamun teu bisa nanggung diuk, mun teu bisa diuk ngedang, mun teu bisa ngedang kicep, roh anu main. Roh anu main, sholat teta make roh bae. Nu mentak loba ayeuna di pasar Kemis mah loba nu teu sholat ka masjid ngagoler bae cek nyana roh aing keur sholat ka ditu. Mun aya tangkepeun cita nu kos kitu, saya serahkan kepada Kapolres kalau ada yang begitu tangkep ya. Maling sholat berarti nya eta. Jahat, lebih jahat daripada maling sepatu eta. Nah iyalah set, ibadah mantep. Boga kanikmatan anu luar biasa. Kepanggih jeung naon bae asa kepanggih jeung Allah. Pada hakikatna ieu alam adalah kitu gambaran-gambaran kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Nu mantak parabotna tafakur, muraqabah dan zikir. Geus zikir eta aya aturan-aturanana. Tafakur, tafakurna pelebah mana tafakurna anu diurus ku ahli thariqah aya 6 tafakur. Kemudian aya 20 muraqabah, kadituna zikir, ngamainkeun galbu, ngamainkeun ruhani. Lamun geus datang ka dinya, nah geus dihibur ku Gusti Allah. Ngaranana mun Kanjeng Nabi mah memang asli dihibur Kanjeng Nabi ku mukjizat. Lamun wali dihibur ku karomah. Karomah Syekh Abdul Qadir tadi geus dijelaskeun berbagai mangkobah nu loba pisan unik Syekh Abdul Qadir mah. Kelahiran Syekh Abdul Qadir begitu lahir aya 5 perkara nu unik. Hiji, lahir tanggal 1 Ramadan, nyana geus teu dahar. Orok lahir geus embungeun nyusu. Di urang mah kumisan janggotan bulan Ramadan madang keneh bae. Beda. Madang bahasa mana sih teu madang? Aing geus teu nyaho eta sebenarnya. Asana bahasa sepatan eta ka jeung mah. Rawakidang madang eta. Nah, nomor kedua, bapakna ieu mimpi. Pendak sareng Kangjeng Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Kaunikan anak kos gitu, nu paling hebat kaunikan anak. Ketika Syekh Abdul Qadir dilahirkan pada tanggal 1 Ramadan tahun gitu 471. Nah, 1100 anak lahir lalaki kabeh ku ngahormat kana karomah Tuan Syekh Abdul Qadir jadi wali kabeh. Nu lahir di Baghdad 1100 jadi wali kabeh. Persis kos di Indonesia barang si eta lahir pi presidenna jadi tukang korupsi kabeh. Nu bareng lahir jeung si eta tukang korupsi kabeh. Alhamdulillahirabbil. Ayo sia. Dihibur geus kula mendek singkat bae aya guru urang ti Jawa ngaya mah hiburan. Syekh Abdul Qadir teh kagedekeunana dihibur. Tahun 488 Syekh Abdul Qadir masuk ti negeri Jailan ke negeri Baghdad. Panjang mun kukula didongengkeun geus bae ulah wakalana. Kairah deui. Ya, kemudian 32 tahun ngalalakona Syekh Abdul Qadir teh lain lalagaan. Karomah nangis teh asing deui lain bae sekup nasional, internasional. Terus panjang masa Syekh Abdul Qadir mah. Dia teu maot wali mah. Kula disangka wali maot. Buat tingku hari ga ayah Abdul Qadir percaya henteu di ayah Abdul Qadir mana jelema mana tukang naon eta. Nah iyalah dibere hiburan lamun Kanjeng Nabi dibere hiburan ku Gusti Allah ketika darurat cai malah lancer dina jemari tek 1000 jelema dah nginum di saat-saat hiburan Kanjeng Nabi modal eta. Kemudian Kanjeng Nabi masak saleter nu daharna 1000 teu seep bahkan masih keneh bisa diberkat. Saleter tapi kurang lemon mulu dan teh kaditu. Berkatna tekor malulu heran ing. Kanjeng Nabi mah saleter tapi di dahar ku 1000-an bahkan cek Jabir bin Abdullah andai kata 100.000 moal seep moal bisa temah lantaran atau mujizat hiburan para nabi. Hiburan para nabi batu bisa salam ka Kanjeng Nabi assalamualaika ya Rasulullah hiburan. Ai urang mah hiburanna jahe assalamualaik. Janda herang. Teh hiburan kene ka Polres tamah. Supaya tidak setruk kayak Bapak Bupati Kapolres begitu aja. Tenang. Nah ialah hiburan-hiburan di makom-makomna. Mun Kanjeng Nabi kitu hiburan anak. Mun para wali Syekh Abdul Qadir geus teh asing deui tadi geus diceritakeun dina manakibna. Urang ulah nyaritakeun Syekh Abdul Qadir hiburan anak. Ulama urang bahasa etik. Ulama urang. Di Tangerang aya pamalingan kelas kakap. Ketika Syekh Nawawi aya di urang. Hiji eta pamalingan teh malingna saat eta maling kebo 5 nu gelede maling sapedah reli 5 kemudian jelema na dipaeha dipencit sek nu boga sapi na jeung nu boga sapedah otomatis polisi ngerahkeun sekuat tenaga untuk mencari pelakuna kesulitan ayalah nu ngabejaan. Di Belaraja coba bae soan ka Syekh Nawawi kaditu coba mumpung aya di dieu. Syekh Nawawi ce budak, ulah neuleu budak atuh. Jenggotan ge aya beki dahar majang naon? Ieu mah budak. Ieu mah budak ge lain sambarangan budak. Kapolresna poho ngaranna kula tapi dicatetanna nama aya insyaallah. Soanlah ka Syekh Nawawi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lantarannya nama bahasana bahasa Jawa ngan disundakeun bae. Ya isos titik-titik lah. Oh iya gitu. Orang bagus. Kita mah Jawanya Jawa mau orang mengkonon-mengkonon. Kula lah beres bahasa Jawa santri kula nu seuri. Eh bon kalau orang mau ke santri di dia sok didengengkeun bae penting teh. Cita budak ngomong apa setan sih teh. Ya hiburan ya hiburan. Ada apa? Cek sana begini. Pak Kiai, di Tangerang ini mendengar ada kejahatan yang dahsyat? Enggak. Makanya Pak Kiai harus ikut tahu. Ya urusan begitu mah itu terserah Bapak aja. Saya mah ibadah aja cek Syekh Nawawi teh. Bapak-bapak itu urusannya saya. Bukan begitu, ini ada maling 5 kerbau besar dicolong, orangnya dibunuh. Kemudian sepeda rally saat itu dicolong juga yang punya rallynya dibunuh juga.
Nah ini kami sudah kesulitan selama satu bulan ini mencari pelakunya, tidak pernah ada titik-titik temu. Mohon kepada Pak Kiai dengan doa Pak Kiai. Oh iya iya, Cik Senawawi. Ntar dulu Cik Senawawi, udah makan belum? Udah. Oh iya, kalau udah tenang katanya. Ini cepat ketemu kalau udah makan. Senawawi asup ke jero. Nyokot broklak. Broklak eta paranti lamun anu hayang ngising cepet ngisi. Baheula mah aya broklak bari mah kan. Aya kene. Ditulisanna ne di sejarahna broklak berarti paranti lamun urang hayang ngiceun cepet. Nguras. Diberelah Kapolres eta. Kapolres bingung atuh aing bisa ngising di jalan. Naon hubungan pamalingan jeung broklak ya? Cik Senawawi minum aja di sini minumnya, enggak usah susah-susah. Kalau pengen ketemu itu malingnya, bingung enggak Polres? Jauh jasakan hubungan pamalingan jeung broklak. Jauh teka harti ku urang ge. Asana urang ge lamun dibere ke heula. Tapi kelantaran dipaksa ku Senawawi minum, diminum ku nyana. Bismillahirrahmanirrahim. Begitu diminum, udah pulang. Ini di mana titiknya? Enggak usah nanya, udah minum broklak kok. Cek Senawawi, udah pergi katanya. Atau Kapolres naik mobil ngengengengengengeng. Pelebah pelar aja. Cikande teh apa naya teh? Aya kali, kali naon ngaranana teh? Cikande kali naon ngaranana? Hah? Pelebah dirinya nyana hayang ngising. Kapolres, aing teu kuat hayang ngising cek cilik. Gara-gara Senawawi ya. Kunaon atuh aing jadi kieu ya? Pamalingan can puguh beunang aing geus hayang ngising. Didinya langsung bae teh ka anak buahna, pegang tuh mobil. Emang kumana? Perut. Sakit perut gara-gara broklak nih. Atuh terus ka handap pandet ka kali, begitu nyana keur ngising di juru. Aya jelema keur ngaroko bae set. Aya sapeda reli di dieu. Ini kali ya. Hiburan wali teh geus kitu. Eta ngising sapotong diampet deui. Teu ngisang-ngisang acan ka Polres. Besi lompat. Langsung ditewa kamu malingnya. Waduh maaf apa gimana maling ya? Atuh langsung tikem bawa. Tah eta wali teh geus kitu meunang keunana lain make satelit gitu. Make broklak. Iyalah hiburan para wali.